ceket udung lancek iring adi eneng kering nang tunggalang layu kaedanan kuneng tuti babaturan deket tadi lancek tita adi teti bentang anak Haji Masri cep adang perkasep tehnya bengharnya santri kitu deui neng tuti keur gelis teh getos salat jeung pinter ngaji abong nu balala keur kawasna mah duana diijabah ku Gusti tungtung nabi sanga hiji nyata gening hirup lama urang melak konteng tantu bakal jadi bonteng melak goreng jadi goreng nya pasti dan nyata gening hirup urang melak cabe bakal jadi cabe nu hade menang nu hade jodona cep adang keur kasep tehnya bengharnya santri itu deui neng tuti keur gelis teh getos salat jeung pinter ngaji abong nu balala keur kawasna teh duana diijabah ku Gusti tungtung nalanggeuna hiji gering nantung ngalang layu kaedanan kuneng tuti bapak kurang deket tadi lancet kita di teti bentang anak Haji Masri cep adang gerkasep tehnya bengharnya santri kitu ogeneng tuti gergelis teh getos salat jeung pinter ngaji abong nu balala keur kawasna mah duana diijabah ku Gusti tungtung nabi sanga hiji dan nyata gening hirup lamun urang melak konteng pasti bakal jadi konteng melak goreng jadi goreng nya pasti dan nyata gening hirup lamun urang melak cabe pasti bakal jadi cabe nu hade menang nu hade jodona cep adang keur kasep tehnya bengharnya santri kitu oge neng tuti keur gelis teh getos salat jeung pinter ngaji abong nu balala keur kawasna mah duana diijabah ku Gusti tungtung nabi sanga hijing.